Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi pemirsa, semoga Anda hari ini dalam keadaan sehat walafiat dan tentu saja tetap istiqomah dalam keimanan dan ketakwaan. Amin ya rabbal alamin. Pemirsa, saat ini saya berada di dalam ruangan seminar besar lantai 2 Masjid PSDI Jawa Barat. Dan hari ini seperti biasa, sebulan 2 kali kalau nggak salah, sebulan kali Pesantren Al-Quran mengadakan kegiatannya di sini. Ini kegiatan dari Majelis Taklim PSDI Jawa Barat. Dan hari ini pematerinya adalah Ibu Dr. Hajah Nani Muharramah MPD. Dia biasa membawakan kitab Safinah. Dan sekarang saat ini Ibu Atika sebagai koordinator sedang memberikan kata pembuka mungkin ya. Demikian kita liput kegiatan hari ini. InsyaAllah dengan niat terbaik, mari kita awali dengan membaca basmalah bersama-sama dan kita bertawasul membaca surah Fatihah bersama-sama. Ibu membawa Al-Quran semua? Coba dibuka surah Al-Jumu'ah surat ke-62. Jadi kita setelah membaca ta'awud, basmalah, kita membaca surah Fatihah dan lanjut ke surah Al-Jumu'ah. Ya. Al-Jumu'ah surat surat ke-62. Mangga diangkat dua anak. Yang tidak bawa Quran ada di sini, Bu nih. Ada yang besar juga, silahkan. Oh, tapi ini mah per kalimat, enggak per kalimat, silakan. Surah Al-Jumu'ah surat yang ke-62, dia awali ayat yusabbihu lillah ma fis samawati wa ma fil ardh. Nanti kita baca bersama-sama dan semoga berkahnya dari ayat suci Al-Quran yang akan kita secara berjamaah kita bacakan. Allah berikan kemudahan dalam segala urusan kita. Allah sehatkan jasmani rohani lahir batin kita. Allah bukakan pintu rezeki yang seluas-luasnya dan Allah berikan rezeki yang sebaik-baiknya untuk kita manfaatkan dan kita gunakan untuk ibadah karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan Allah memberikan kesempatan menjemput kita semua untuk bisa menunaikan ibadah haji dan umrahnya. Dan Allah jemput kita ketika di akhir usia, semoga dalam keadaan iman dan takwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dalam keadaan husnul khatimah. Wabil khusus kita awali mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Semoga kealfaan, kehilapan, dosa-dosa kita yang mungkin secara tidak sengaja ataupun sengaja, sekecil apapun kesalahan kita, Allah ampuni dengan pengampunan yang istimewa dari Allah, hingga kita termasuk makhluk Allah, umatnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mendapatkan kebahagiaan, kemuliaan, keselamatan dunia dan akhirat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah wa likulli niyatin salihah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi ذرياته والهبة الكرام بحق وبسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. Ikuti ya Bu giliran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Silakan Ibu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. عدد الليالي والدهور لا إله إلا الله عدد الأيام والشهور لا إله إلا الله عدد أمواج البخور لا إله إلا الله عدد أضعاف الأجور لا إله إلا الله عدد القطر والمطر برحمتك يا أرحم الراحمين نويت تقربا بتلاوة القرآن وبشفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم تقبل الله منا ومنكم تقبل يا كريم. Di awali surah Fatihah, lanjut surah Al-Jumu'ah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم مثل الذين حملوا التوراة ثم
ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. صدق الله العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لنا حجة يا رب العالمين. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين بقلب سليم والحمد لله رب العالمين بالبركة أم القرآن
الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. رب اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا برحمتك يا أرحم الراحمين. Ibu-ibu biasa dikawitan? Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa auladihi wa zuriyatihi wa ahlil baitul kiram, khususan ila hadrati Syekh Nawawi Al-Bantani Syaikhul Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kawitan nyebutnya kantun an-niyatu salasu darajatin ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Paslun ari ieu hiji pasal. An-niyatu ari niat. Salasu darajatin eta ayat tilu tingkatan. Ingkanat sholatu fardon kahiji lamun aya sholat fardu wajaba qasdu fi'li atanapi wajaba qasdul fa'li maka wajib neja migawena aya nu teu ngartos bahasa Sunda teu? Oh ya. Apa ya, neja tuh bermaksud gitu. Bahasa Indonesia tuh bahasa Sundanya kayak abi terada bingung pamikum bahasa Sunda. Wajaba qasdul fa'li maka wajib bermaksud melakukannya gitu. Wajaba maka wajib. Qaslu kan gitu. Qasdu kan itu. Atau nanti satu kalimat satu baca ya Bu ya. Kita ulangi lagi. Paslun kalau bahasa Indonesia nari hiji pasal tenon. Oh. Bu ibu tak bawa bahasa Indonesia kita kedah ngemut telahnya. Ya. Enggak apa-apa bahasa Sunda ya. Ya. Oh, baik Bu. Paslun ari ieu hiji pasal. An-niyatu namanya niat. Salah sudarojatin adalah tiga tingkatan. Ingkanat kalau bukti as-sholatu pardon sholat fardu wajaba maka wajib qasdu bermaksud al-fa'li melakukannya wa ta'yinu
dan menentukannya wal fardiyatiha karena kaparduan. Jadi kagok bahasa Indonesia nantinya wal fardiyatiha upami Sunda ya karena kaparduanana dah bahasa Indonesia naon. Ya gitulah Bu ya. Aduh mohon maaf Bu. Wa in kanat jeung lamun bukti napilatan salat sunat muwaqqatan yang ditentukan waktunya karotibatin seperti salat rawatib auda tasababin atau yang ada sebabnya wajaba maka wajib qasdu niat melakukannya bagi qasdul fa'li niat melakukannya wa ta'yinu dan menentukannya wa ingkanat dan kalau bukti napilatan sholat sunat mutlakon yang mutlak wajaba maka wajib qasdul fa'li niat melakukannya al fa'lu kalau melakukannya usolli yaitu saya lapad usolli wa ta'yinu kalau kalimat menentukannya duhron itu duhur au asron atau asar wal fardiyatu dan kalimat menentukan pardunya fardon seperti pardu atau fardon lapat pardu gitu. Tah ibunya ngakeun bahasa Indonesia na kitu duka leres duka henteu nya. Bagi abdi ge bingung bahasa Indonesia na teh. Nah sakali deui ku bahasa Sunda nya bunya da kauseun kana bahasa Sunda. Sakali deui ku bahasa Sunda. Bismillahirrahmanirrahim. Paslun ari ieu hiji pasal. An-niyatu ari ngaran niat. Salah sudaro jatin eta tilu tingkatan ingkanat lamun aya sholatu pardi sholatu pardon sholat pardu wajaba maka wajib qasdul fa'li kahiji nejami gawena wa ta'yinu jeung kadua nangtukeunana wal fardiyatu jeung katilu nyebatkeun parduna wa ingkanat napilatan jeung lamun aya eta salat sunat muwaqqatan anu ditangtukeun karotibatin sapertos salat rawatib auda tasababin atau
atawa anu ngabogaan sabab wajaba maka wajib qasdul fa'li nyaeta neja migawena wa ta'yinu jeung kadua nangtukeunana wa ingkanat jeung lamun aya napilatan salat sunat mutlakon anu mutlak wajaba maka wajib qasdul fa'li neja migawena al fa'lu ari migawena usolli seperti lapad usolli wa ta'yinu jeung ari anu nangtukeunana duhron eta lapad duhur aw asron atawa lapad asar wal fardiyatu jeung ari anu parduna fardon eta lapad fardu. Nah punten bahasa Sundana kitu janten raoseun kene bahasa Sundanya abdina bagi ngemut bahasa Indonesia. Ibu mohon maaf saya sambil kala ite naonnya bahasa Indonesia teh gitu tanya kumagi dari dulu diajarkannya bahasa Sunda. Baik ibu, siapa yang berani membacanya? Paling dia mangga. Oh ibu melihat mangga bu. Paling dia hijinya bu mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Yang barusan diulang ya bu ya. Faslun ari hiji ieu pasal an-niyatu ari niat salasu darojatin eta tilu darajat tingkatan. Ingka nati sholatu fardhon lamun aya salat eta fardu wajaba maka wajib qasdul fa'li neja pagawean wa ta'yinu jeung nangtukeun wal fariidhah jeung ngalirik bangsa fardu wa ingkanat nafilah jeung lamun aya salat sunat muaqqatan anu beda waktu karo tibatin secara salat rawatib seperti secara salat rawatib audata sababin atawa salat anu ngabogaan wajaba qasdul fa'li maka wajib neja pagaweanana wa ta'yinu jeung nangtukeun wa ingkanat nafilatan mutlaqo jeung lamun aya salat sunat anu mutlak wajaba qasdul fa'li anu mutlak maka wajib neja pagawean faqat qasdul fa'li faqad maka wajib neja pagawean wungkul. Al fa'lu itu naon ari pagawean
pagaweanana usolli niat lafad usolli wa ta'yinu ari nangtukeun zuhron eta lafad zuhur au asron atawa asar wal faridatu fardon ari bahasana Bu oh ari bukan ari bahasana bahasa fardon eta lafad fardo. Bismillahirrahmanirrahim. Pasal aniyat faslun eta iya hiji pasal aniyatu salasu darajat ari niat eta 3 darajat ingkana sholatu fardho lamun aya salat eta fardu wajaba fasl maka wajib neja pagawean wa ta'inu jeung nangtunkeun wal faridoh jeung ngalirin jeung apa nih wa in kanat jeung lamun aya salat nafilatan salat sunat karoniatan sajara salat auzati sababah qabliyah atawa salat anu rawatib wajaba qasdul fasl maka wajib neja pagawean ainu jeung nentukan wa in kanas nafilah jeung lamun aya salat mutlakon salat sunnah mutlak wajaba qasdul fasl maka wajib neja pagawean wahlud pakot wungkul al-fa'lu usolli ari pagawean usolli eta lafad usolli wa ta'inu ari nangtukeun zuhra eta kalimat kauzan zuhra asran wal faridatun fardho Ari lafaz fardu eta fardon eta lafaz fardu eta fardu aslu atas Bu atas ya. Alhamdulillah. Ya, alhamdulillah tiasa bahasa Sunda, Bu. Baik, Ibu. Kita kemarin bahas non Bu, minggu kemarin salat. Syarat salat sareng rukun salat. Masih emu teu naon bentena syarat salat sareng rukun salat? Ya, kalau syarat sesuatu yang sebelum dilakukan, kalau rukun ketika sedang melakukan. Nah, sekarang kita ke niat. Niat itu ada 3 tingkatan, kan gitu. Matak saung Nabi, innamal a'malu binniat. Sagala rupi teh kumaha niatna, kan gitu. Maka pendapat Imam Syafi'i, niat mah semua pekerjaan itu menjadi niat, wajib. Niat ngucapkeunana eta wajib, kan gitu. Watalafudu ari ngucapkeun niat di bahasa sebelumnya as-sunnatu eta sunat. Kunaon baginana wa mahalluhu ari tempatna niat
fil qalbi dina hate. Jadi niatna di mana netepanna? Oh, netepan teh ketika netepaten ketika takbiratul ihram. Ketika wudu nyetanan wa mahalluhu enan iraha ngawitan niat nyeta naon ketika melakukan satu rukun pertama. Upami wudu rukun pertama naon? Membasuh muka. Maka niatna nyata ketika membasuh muka. Di non dina mulut nyarioskeun nawaitu wudu'a li rabbil hadasil asgori fardu karana ta'ala atau lillahi karena Allah taala. Nah gitu. Tapi ketika sholat niatnya di mana? Ketika kita mulut mengatakan Allahu Akbar dina mana kumagi fardu. Magdu ayat 3. Hiji kan tadi qasdul fa'li neja migawena wajib diucapkan abdi sholat. Nah gitu loh. Usolli dengan usolli masuk di dia kan. Naon? Iya mah sunat Bu. Usolli fardhu duhri. Kan arba'a raka'atim mustaqbilal kiblati ada alillahi ta'ala tah ngucapkeun eta mah niat. Tapi ketika Allahu Akbar dina manah nyebatkeun bade usolli bade ku Sunda bade ku bahasa Indonesia bade ku bahasa Arab deui bade Allahu Akbar dina manah usolli fardhu duhri fardhu karena Allah misalnya kumagi lami teh atanapi dina manah abdi sholat duhur abdi sholat pardu duhur jantan kada dipatkan hiji nangtukeun abdi sholatna gitu wa qasdul fa'li jadi niat migawena niat melakukannya berarti saya sholat usolli saya sholat. Yang kedua wata'inu dan menentukannya bade sholat naon duhur asar maghrib isya subuh atanapi naon deui sholat naon jama takdim jama tahir atanapi kosor kan gitu. Nah eta nu kedah disebatkeun teh. Jadi saya misalnya contoh saya niat atau saya sholat duhur jama takdim fardu karena Allah kan gitu. Satu wata'inu menentukannya bade duhurna bade asarna kan gitu ya menentukannya atau misalnya jama takdim oh saya duhur jama takdim atau saya duhur kosor kan betulnya gitu ya jantan eta menentukannya wata'inu wal fardiyati sareng nyebatkeun parduna kumagi naon kumagi salah satu yang menyebabkan batalnya sholat adalah ketika satu rukun yang fardu dianggap sunat maka itu jadi batal sholatna teh. Maka kedah terang tah rukun sholat teh kan rukun sholat mah wajibnya waktu misalnya teh kumaha ieu teh nya ka saya teh tertinggal ruku atau sujud biarlah sunat. Nah kalau sudah ada kata-kata itu berarti batal sholatnya. Jadi meniatkan salah satu rukun yang menjadi fardu menjadi sunat itu menjadi batal sholat. Maka wa fardiyatihi mengucapkan fardunya yaitu menjadi wajib. Jadi itu sholat fardunya bunyi. Sholat fardu teh tadi sholat duhur, asar, maghrib, isya, subuh. Apakah jama atau kosor kan gitu ya. Itu satu. Atau misalnya kata para ulama ngodoan. Kan saya pernah jelaskan ya salah satu syarat kenapa kita kan dalam sholat mah sebenarnya tidak ada kodo. Ya dalam sholat itu tidak ada kodo. Yang ada kodo itu adalah ketika hanya puasa. Haji tidak ada kodo, tapi ada badal haji. Umroh ketika kita ada rukun haji mah tidak boleh ditinggal seperti Arafah dan sebagainya. Tapi ada namanya dalam haji itu wajib haji. Kalau haji itu ada 3. 1 ada rukun, 2 ada wajib, 3 ada sunat. Sunat haji, sunat umroh, rukun haji, rukun umroh, wajib haji, wajib umroh. Nah yang wajib ini sanes dikodo tapi dibadalkan.
Contoh naon melontar jumroh, kenging teu dikantunkeun kenging, tapi teu kenging dikantun. Jadi gini, digentos gitu loh, diganti bukan digentingkan. Jadi boleh diganti, boleh kita meninggalkan, boleh, tapi harus dibadalkan, diganti. Tidak boleh ditinggalkan, maksudnya gitu. Boleh diganti oleh orang lain. Kalau rukun haji itu tidak boleh, harus ada di tempat itu gitu. Contoh naon, di Arafah harus ada di tempat itu kan gitu. Kemudian tawaf, sa'i dan seterusnya. Jangan benten deh. Nah, jadi sekali lagi yang wajib, yang pardon gitu. Ketika sholat itu fardu ada 3. 1, niat melakukannya. 2, menentukan apakah duhur, asar dan lain sebagainya. Yang ketiga, mengucapkan lapad fardunya, fardon, fardu. Nah itu jantan kan kumaha niatna. Yang kedua adalah sholat niat, sholat yang sanes sholat mutlak, data sababin yang ditentukan, muakkotatan atau ditentukan, yang punya waktu. Misalnya contoh rawatib, non di nu ditangtoskeun istisqa, non di gerhana kan gitu. Apalagi duha ditangtoskeun kan waktosna, tahajud ditangtoskeun kan gitu. Tahajud teh Bu sanes kedah bobo. Ya sanes uhi bobo, can abi mah acan bobo jadi acan tahajud. Jadi tahajud itu bade bobo bade henteu. Yang terpenting adalah 1/3 malam. Sudah 1/3 udah 1/3 1/3 malam. Di 1/3 malam, maksudnya 1/3 terus balik ke akhir gitu loh. 1/3 sudah ke akhir. 1/3 malam. Jadi misalnya contoh ayeuna tos jam 1 tos waktosna tahajud kan? Tos waktosna tahajud. Tapi ibu tekulem. Ayeuna geus sebulan kan abi tekulem. Bu, teu sawios tekulem oge, yang penting sudah waktosnya sudah masuk. Ibu kantos abi di Irak nyabunya. Kegiatan itu maghrib teh jam 8 wengi karena nuju musim panas. Janten musim panas mah lami siang wengi sakedap. Janten jam 8 teh neme maghrib. Jam 8 neme maghrib, isya jam 8, subuh jam 3. Subuh teh jam 3. Eta di ngawitan pertama orang teh nya gugah teh jam 3. Jam teh tos disesuaikan kan ai HP mah langsung jam 3. Kita teh salat dengan teman saya teh dengan Mbak Ica teh. Teh salat tahajud yuk, ayo bareng babarengan we. Jam berapa ya Mbak Ica? Saya bilang ininya apa subuhnya. Orang teh tos tahan. Pas di dinya teh. Oh iya ya, lihat dulu. Pas ditinggali teh. Hah? Teh ini bukan apa, jam 4 teh sudah terbit. Jam 4 teh terbit matahari. Jadi jam 3 subuh atuh engal-engal mah padahal naon tos bade terbit, bayangkeun. Kan gitu. Enggawe nu tepan subuh tos sampore teh lah kan gitu. Karena apa? Ternyata jam 3 teh naon subuh. Berarti lamun jam 8 non maghrib, isya jam 8, tahajudnya sekitar jam 11-an. Padahal kita teh baru tidur jam 1 baru tidur, jam 3 teh baru teh. Ayeuna karena subuhna jam 3, janten waktosna. Janten ulah dijiga di Indonesia. Di Indonesia mah kan waktos teh salah satu keuntungan di Indonesia nyabunya hidup di Indonesia mata kedah syukuran teh naon waktosna teh puguh. Tangtos we eta mah pokoknya paling benten setengah jam sekian menit kan tuh mundur atau maju kan gitu ya, mundur atau maju. Misalnya contoh maghrib tadina jam genep langkung 15 menit, jantan jam genep 20 terus maju kan gitu, tapi terus gitu maju mundur deui, selalu seperti itu. Tapi upami di negara nu sanes tidak, bahkan di beberapa negara aya waktos wengi mung hanya 2 jam. Teman-teman saya misalnya di negara yang lain jadi tan Bu, jantan saum nate hampir 20 jam, jantan wengi nate mung 4 jam, jantan netepan maghrib setengah jam, kemudian netepan isya, kemudian taraweh subuh.
Karena naon, karena 3 sampai 4 jam. Jakat selenda baru kan caket kutubnya itu hanya sekitar segitu, Bu. Janten bade nangtoskeun subuh teh, nangtoskeun tahajud teh tah kedah nu eta gitu, kedah niatna eta kan gitu, kedah ningali waktos ulah disamikeun jeung Indonesia bisi pengalaman abdi subuh jam subuhna bade terbit matahari untung ningali jam kan gitu, asa ieu we asa tenang we netepan tahajud padahal geus salat subuh. Nah itu satu teh. Jadi kedah nangtoskeunana. Nah itu yang ditentukan, yang salat sunat yang ditentukan atau ada sebab teh naon? Salat nadar. Upami abdi lulus, abdi bade salat sunat 4 rakaat. Tah 4 rakaat kan gitu, berarti naon? Nadar, salat nadar. Salat nadar mah janten wajib melakukannya tapi tetap niat nama salat sunat. Eta salatna salat anu karena dinadarkeun. Tapi sebagian ulama nyebatkeun kumagin nadar mah teu aya salatna, teu aya istilah salat nadar, salat mutlak atau sue niatna salat mutlak gitu loh ya. Nah, jadi nundang toskeun maksudina tongceuna. Nah, adalah karena dan sebagainya. Nah, janten eta disebut naon ayat 2 hiji qasdul fa'lina niat usolli sunnatan. Oh wata'inu sang nangtoskeunana ieu teh qobliyah atau ba'diyah. Misalnya contoh usolli sunnatan qabla duhri atau ba'da duhri kan gitu. Naon tah eta? Atau usolli sunnatan duha. Tah eta nangtoskeunana. Jadi usolli sunnatan duha. Nah, sunnatanna salahna mah tekedah disebatkeunana kan gitu. Karena mung 2, hiji nyebat usollina, 2 nyebat ta'yina nangtoskeunna ieu teh salat naonna. Kenging nyebatkan salat sunatna kenging janten tiasa kieu usolli qabla duhri lillahi ta'ala kenging usolli ba'da duhri kan gitu lillahi ta'ala atau usolli sunnatan qabla duhri kenging langkung lengkap boleh seperti itu. Tapi nu wajibna 2 nyaeta nangtoskeun neja melakukannya, niat melakukannya. Yang kedua adalah niat menentukannya. Eta salat apanya? Kemudian yang terakhir adalah napilatan salat mutlak anu tegagaduhan sabab. Satu tidak ditentukan waktunya. Yang kedua tidak karena ada sebabnya. Sanes karena gegahana matahari, sanes karena istisqo kan gitu ya. Karena bukan karena itu maka boleh hanya menentukan abdi salat sunat mutlak. Bade sabaraha rakaat telangkung mangga kan gitu ya, minimal ibu niatna 2 rakaat rakaataini 4 rakaat 4 rakaatim misalnya gitu. Yang ditato misalnya taraweh masuknya mana? Yaitu salat anu ditangtoskeun karena waktunya. Kan taraweh mah teu unggal dinten, hanya ada bulan Ramadan. Ini penting sekali kajian Imam Syafi'i. Kenapa sih mani kedah aya usolli kan gitu ya? Kenapa kita teh ada usolli? Bu, eta teh salah satunya adalah tata krama niat. Ngaluruskeun niat penting sekali kan gitu. Kan saur beberapa ulama, beberapa ahli tasawuf, kita ini hidup teh untuk apa sih? Kan urang teh naon teh hirup teh mung nangantosan menunggu kematian. Ya kan? Hidup ini hanyalah menunggu kematian. Ngantosan maut. Cuma kita teh kadang-kadang hilap. Dan banyak lupanya lagi. Lekas teh Bu? Kita lebih banyak lupa mati ketimbang ingetnya hilap we. Kenapa? Karena sieun. Terus terang termasuk abdi da sieun maut teh. Ya kan itu lekas teh Bu. Kita takut kok mati? Iya, takutna naon? Sieun. Kenapa kita takut mati Bu? Lekas belum siap? Kumaha lamun ku Allah dipiarang ayeuna kumaha?
bahasa kita teh belum siap. Satu Bu, karena Allah tengah jamin akhirat orang, itu aja. Ya kan? Allah ngajamin teu akhirat kita? Tidak. Tapi dunia Allah ngajamin teu? Ngajamin. Itu masalahnya. Kalau di dunia mah Allah teh menjamin kehidupan kita, tapi di akhirat Allah tidak menjamin kehidupan akhirat kita. Apakah ka surga atau napi ka neraka atau napi abu-abu. Tapi di dunia Allah sudah menjamin, sok silahkan kamu hidup. Allah akan ngasih rezekinya apapun itu, kan itu ya. Apapun itu. Bahkan binatang yang ada di dalam perut bumi nu di langit oge, kan Allah teh bilang bahwa Allah menciptakan binatang yang ada di perut bumi dan ada yang di langit, namanya dabah. Luka kumaha dabah teh bentukna, kan gitu Bu. Lapisan perut bumi teh ada 7 lapisan. Semakin dalam lapisan bumi menurut ilmu pengetahuan sana semakin dingin ternyata, tapi semakin panas. Matak saur Al-Quran, neraka disimpen di kerak bumi. Pantas secara ilmu pengetahuan, karena naon? Karena ternyata semakin jero, semakin ribuan kilometer ke bawah itu semakin panas. Buktosna naon? Lahar aya di perut bumi, kan gitu. Awan panas anu kaluar ti bumi, tanya awan panas anu kecepatan nana awan panas teh kecepatannya berapa Bu? 80 km per jam. Lamun kana mobil ge itu pasti ka udag. Lamun kahirup langsung maut, langsung tutung. Bayangkan cerita Nudi ini waktu Gunung Merapi kan gitu, sehingga orang-orang teh harus apa karena Gunung Merapi mengeluarkan awan panas, padahal tos ka udara wae ketika kahirup ku jalmi janten tutung komo lamun dihanap keneh, padahal sudah berapa? Sudah bercampur dengan udara. Jadi lega saur Allah teh, Allah nyimpen neraka dina kerak bumi. Kerak bumi nan lapisan bumi anu ka-7 terbawah. Eta teh namanya neraka kahiji. Neraka kadituna sieunnya bunyi. Ya Allah, nauzubillah, mudah-mudahan kita terhindari dari neraka. Nah, kadang-kadang upami ngemut eta urang teh sok stres. Ya kan gitu. Matak salah satu para alim ulama, Bu, upami ngemut wae mah maot bisi stres. Aduh kumaha nyaot, ibu teraos emam, teraos naon, teraos ya kan gitu. Wah, jika namu raos ditangtoskeun. Ibu aya nyarioskeun ibu enjing maot kumaha tah? Jika nama kukulilingan nyungkeun hapuntennya ibadah we teras-terasan ya we la ilaha illallah subhanallah makan gitu kayak gitu anu harta anu bade di urang martakeun naon pasikeunaan sagala rupi. Kenapa? Kayak satunya adalah sekali lagi kalau kehidupan dunia kan gitu. Nah binatang-binatang yang ada di dalam perut bumi yang hidup di langit oge ku Allah teh tos dijamin rizkina kantenan jalmi kan gitu. Janten jangan terlalu terlalu pusing dengan urusan dunia. So Nabi ulah urusan dunia. Matak Nabi bilang bini, innamal a'malu beniat. Pamangkana hijratuhu upami urang hirup teh hijrahna li dunia karena dunia, maka kenging naon ngan ukur dunia capek. Pasti capek kan gitu. Tapi saur Nabi teh upami wa ingkana hijratul akhirah, tapi upami hijrahna hirupna dunia teh karena akhirat, maka Allah ngajamin 2 nyata dunia na kenging akhiratna kenging. Kadang-kadang jalmi seugna naon dunia tenepi akhirat tekenging, ya kan? Seung gitu seueur nu tara salat puntennya, misalnya contoh para preman-preman osok salat tara beunghar henteu ya kan, copet tara salat beunghar henteu ya kan.
duhur tara salat beunghar henteu dunya teu kenging akhirat komo ya kan, dunia tidak diperoleh akhirat pun tidak, kalah capek we nu aya gitu loh, capek aja terus menerus capek untuk mengejar dunia. Jadi para alim ulama, kita ini hanyalah menunggu kematian. Mataksot niatna naon? Oh niatan ngantosan maut, tapi mudah-mudahan niatna naon ngejar akhirat. Kan gitu ngejar akhirat. Contoh ayeuna ibu ti dieu ngaos. Oh ngaos bade naon? Ngantosan salat duhur, pahala. Setelah sholat duhur maknya orang teh naon teras kan orang teh teras orang teh kita teh tidak 24 jam ngaos Qur'annya. Tos sholat duhur teh naon heula tah niatan tos sholat duhur teh oh ngantosan sholat asar gitu we kan gitu. Kenapa? Karena niatna akhirat. Insya Allah dunia Allah akan memenuhi mualir. Matak sauk para ulama teh dunia mah ulah disimpen dina hate, simpen dina panangan we. Itulah. Kan gitu para alim ulama gitu. Karena apa? Karena niat, nah matak kumaha niat. Matak sauk Nabi, hati-hati nih ada di dalam hati itu, di dalam tubuh kita ada segumpal darah, kan itu segumpal darah. Tapi segumpal darah eta nangtoskeun salamet henteu na hirup gitu loh. Kan gitu. Lamun urang husnudon ka Allah nyata naon al qalbu anu disebat qalbun. Kan gitunya disebat qalbun. Nang toskeun naon karena naon? Karena kumaha niat. Sehingga sekali lagi hirup teh kumaha niatna. Karena itu para alim ulama penting sekali menentukan niat kamu teh mau jadi apa gitulah. Bade kumaha ngaranggapan hirup teh bade kieu wae kan gitu atau sok robih niatna Gusti bismillah niatan bade milari karidoan Allah sehingga naon oh ayeuna duhur Gusti niat abdi ngantosan salat asar. Setelah salat asar Gusti abdi ngantosan salat maghrib. Bu ketika itu niat itu ku malaikat karena niatna urang sae malaikat teh ngabingbing dina otak urang teh dengan sendirinya naon bacaan nu timbul dina eta bari masak teh Allahumma sholawat teh subhanallah teh maca seperti itu kan gitu. Cung anu uih bobo ningali na HP saha begitu ada nggak Bu begitu bangun yang dicari HP panjang aya di ditu di bumi teh. Nah, subhanallah teh ningali jamat teh sawios eta pos ningali naon ningali WA. Aya naon kan gitu. Padahal ketika gugah teh naon kedah nyibatkeun naon alhamdulillah ahyana wa ilaihin nusur. Nah niatnya naon sabab setiap gerak kita itu aya doana ketika ningali non telah dangdos Gusti abdi niat dangdos bade ka majelis taklim sanes hoyong ka non telah katarik kula kuno sanes nauzubillah ka taksir kuno sanes nauzubillahi min dalik nyagunya dagus gaduh caroge kan gitu nauzubillahi min dalik supaya kaca tetapi kunaon kumagi naon Allahu jamal Allah teh geuli cantik yuhibbul jamil orang Allah teh mencintai menyukai orang-orang yang cantik. Maknya atuh kanon telah ka majelis taklim nganggo daster. Ari ka bioskop, ari ka mall pasae-sae acukna kan teu pantes. Naon magina magi ka masjid taklim mah tos pasti ku Allah teh oh bade majelis ilmu. Maka orang teh niatan Gusti sanes bade hoyong kataksir kuno sanes nauzubillah atau hayang kapuji mani acukna sae tasna bermerek
sagala kopi atuh eta mah bade naon, bade ujub, eta mah bade pamer. Nah tos niatan tah matak niatnya penting gitu, matak niatnya penting tos we bismillah tawakkaltu 'alallah. Matak Syekh Nawawi Imam sanes Imam Nawawi sanes Syekh Nawawi Imam Nawawi tapi sanes Imam Nawawi Al-Bantani benten deui. Maka Imam Nawawi nyebatkeun kita sebaiknya mengucap hasbunallah wa ni'mal wakil minimal sabara. Nah, pas upami Imam Nawawi mah cekap kieu istighfar 100 kali, hasbunallah wa ni'mal wakil 450 kali. Minimal 70 kali we sadinten. Naon? Oh eta teh niat Gusti abdi teh kumaha Gusti gitulah. Ti wengi urang misalnya contoh maghrib 30 kali atau 70 kali mangga bade naon hasbunallah wa ni'mal wakil hasbunallah wa ni'mal sakedap Bu 450 kali teh mung paling hanya 15 menitan gitu. Hasbunallah wa ni'mal wakil cekap gitu. Nah itu ngaseun naon? Oh urang teh kahirupan teh mangga nyangakeun ka Gusti gitulah. Ya, mangga nyangakeun ka Gusti. Jadi pagi son wengi Gusti mangga nyangakeun ka Gusti. Cekap Gusti cukup Allah yang memenuhi kebutuhanku. Cukup Allah yang menjadi penolongku kan gitu. Jadi jantan kadinya oh berarti orang teh naon bangun tidur atos nyangakeun ka Allah. Bade kulem kumagi-magib kan bisa nyangakeun ka Allah. Tos pasrah begitu. Wengi kumagi naon? Kumagi upami urang sabara alim ulama ketika kamu mengejar dunia ya belum tentu kamu akan mendapatkannya, malah capek nu aya. Kan gitu Bu. Ketika kamu mengejar dunia, niatna teh pokona aduh tisuk-suk tidung-dung non hulu dijieun suku non teh. Kumaha Bu? Silap deui. Suku dijieun hulu dijieun jungkit balik katanya. Nah, sok paribasana kitu, tapi kumagi niatna li dunya sok parana sok nabi sok para alim ulama maka hanya akan mendapatkan capeknya mengejar dunia. Leres Bu? Matak atos we urang mali akhirati kanggo akhirat kumagi naon kumagi saur Allah yang akan mencukupkan rizkinya. Tapi urang teh kan sok ngarasulanya matak saur Nabi sur Imam Nawawi supados teu ngarasula kumagi urang mencapai akhirat baca hasbunallah wa ni'mal wakil 450 kali. Cekap Bu hasbunallah wa ni'mal wakil hasbunallah wa ni'mal wakil hasbunallah wa ni'mal wakil hasbunallah wa ni'mal wakil teras. Tapi mun tiasa mah di awana dimulai dengan istighfar 100 kali. Kanggo naon supados ibuna tenang kan urang teh niatna teh naon li akhirati kanggo akhirat ya sehingga naon wioskeun we dunia mah datos Allah nu ngatur. Kadang-kadang naon cik urang teh lieu ku putra nya bunya lamun ngemutan putra mangga we sangakeun Gusti abdi teh tos nyakolakeun budak tos masantrenkeun budak masantrenkeun anak dieu tos manasehatan tos naon tos kieu kan gitu. Contoh misalnya pun anak ya anak-anak abdi misalnya teh saya bilang gini sampai anak-anak saya teh nah mamah ngajarkeun kitab Sapinah Qur'anna sama Sapinahna saya tidak meskipun ada banyak pembina pengajar santri di rumah tapi budak-budak abdi tiluanana teka batur saya harus pastikan bahwa kamu bisa membaca Quran itu dari ibu kamu sendiri atau mamah kakak teh hoyong ngaos kanu itu resep saya nggak izinkan Bu sampai anak-anak teh protes
Kenapa? Karena saya harus pastikan bahwa anak saya belajar bisa Quran dari ibunya, belajar sapinah dari ibunya, sehingga saya tahu kamu menakumaha, kamu inakumaha gitu. Nah, maka saya bilang setelah itu, ya Allah tak abdi tos ngajakeun ieu mangga seluruhnya nyangakeun ke Allah. Seperti itu, Bu. Ya, oleh sami kenjing abdi kan seueur anu sanes mah bade dia ibu tinggal nantelah Bu abdi mah nitip budak ngaosna sami wae. Ngan kumagi abdi mah aya di pasantren kan gitu, teras abdi tiasa matak budak teh teu diidinan ngaos ka batur teh. Ku abdi we nyalira untuk memastikan budak teh bener macana, terus ibadahna teh leres, wuduna ataupun anak kieu Bu anu lalaki lamun olohor asar teh ayo we abdi teh milarian kunaon sih dina hiji waktos tos nantepan atos pedah abdi teh ngajakeun jamak kosor hiji waktu teh nantepan maghrib atos mah nah teh ka masjid atos gitu. Oh nah teh katena pas netepan isya terus ngaos biasa tepan isya yuk netepan isya ka masjid atos mah nah atos entos tadi lohor jadi ngaos kan cek mamah kayak jamak cenah jadi lohor asar maghrib isya. Astagfirullahaladzim. Jadi nerapna teh naon ngajamak naungku jadi dohor asar maghrib isya. Gusti ieu teh dicarekan budak kare kelas 4 SD emang teh kelas 4 SD Gusti ieu teh budak teh nya kaek dicarekan kare kelas 4 SD teu acan ditujakeun kieu duka kieu pun anak teh ih mama ini capeknya jadi orang Islam teh. Astagfirullahaladzim. Nah aku naon atuh da geranya aku ameng kudu salat duhur, aku ameng kudu ngaos teh, kudu salat jempe we tanya ya pami capek mah istirahat teh heula. Seperti itu Bu anak-anak, terutama nu pameget nu istri mah lempeng we si lempeng. Nah ketika itu kan kita apa, ketika kita nyakolakeun budak masihan ngajakeun ngaos, ibu niatan nitip akhiratnya keun we Bu, dunia mah tos dijamin ku Allah budak teh aya rezekina. Tapi ibu niatkeun nih, nah Bu aya insu gaduh putu kan? Abi gaduh putu si Haidar Haidar ngajinya mau sama Ima atau mau ikut teman-teman menuju 4 tahun kene ayeuna teh. Ima mau ikut sama teman-teman baik. Sampai abi ke Pak si Paso ayeuna namina teh Pasoleh nitip ieu insu abdi karena masih belajar 4 tahun. Saya pikir kalau sudah 6 tahun biar sama saya kan gitu. Kak, saya tanya Kak ibunya, Kak Haidar mau ngajinya sama kakak atau sama mama? Ku mama welah kan gitu. Tapi nanti ya kalau dia sudah ini, tapi biar dia sekarang mah perlu sosialisasi. Maka kita niatkan Kak, niatkan ya. Niat Haidar ngaoskeun Haidar, niat nitipkeun akhiratnya gitulah Bu. Karena sehingga urang teh ka Allah teh tiasa ngadu, Gusti abdi tos nitipkeun akhirat ka budak teh. Ulah engke di akhirat naon ditaros bisi pajakeun teu pernah ngadidik budak. Ketika anak salah kita sudah non Bu abdi teh tos masantenkeun budak geus ngajakeun ieu ngajakeun ieu kan urang teh tiasa ngamantau budak 24 jam leres teh Bu. Matak niatkeun tah upami ibu niatnya kola teh ulah niatkeun kieu sugan we jadi naon menteri misalnya teh jadi presiden wioskeun eta mah Allah nu ngaturna. Tapi ibu ketika itu niatkeun naon niat nitipkeun akhiratna sehingga naon urang engke ulah ditaros kumaha ngadidik budak akhiratna. Misalnya contoh budak teh teu salat padahal tos naon teh lah tos dewasa kan kumamah geus dititipkeun kan geus ditaros tos salat henteu kan geus diajakeun agamana kieu. Nah ketika sudah diniatkan seperti itu berarti sanes nya urang kan tos urang ngajakeun ka batu ge teu bebas kan sanes teu bebas henteu ngantep urang teh tetep memantau budak tapi minimal ku niatan kitu nya bunya niatan kitu urang teh tos akhiratna ya Allah abdi teh tos niat nitipkeun akhiratna karena naon karena setiap orang tidak dijamin akhiratnya termasuk anak-anak kuta. Matak abdi Bu abdi kadu sakola kelas DSD dukeun ka SMK
Mata ketika kamari penerimaan siswa baru dikempelkan orang tua teh, Bu, ketika ibu nitipkan sekolah di kami, ibu sudah niat nitipkan akhiratna. Matak Bu, SD di abdi hiji kudu katalar surat Al-Mulku kunaon ngajaga di kuburna. Jadi itu Bu. 2 jadi selain juz amma di juz 30 ditambih ku abdi teh Bu, wajib salat maca, wajib hafal surat Al-Mulku, surat Yasin, surat Waqiah. Terutama naon surat Al-Mulku naon ngajaga di kuburna sami jeung ngajaga akhiratna. Mata kelas 5, kelas 6 itu khusus kita. Kalau yang lain tuh biasa, pembiasaan biasa. Kelas 5, kelas 6 saya mah khusus Bu, ngaosna naon? Kitabna non Akhlakul Banat, Akhlakul Banin. Ada yang orang tua yang proses, Bu, masa SD sudah dikasih kitab, biarin supaya dia hafal. Kumaha cara adab ke orang tua, adab ke guru dan sebagainya. Itu kelas 5 tuh sudah kita inikan Bu, kita tetapkan. Mata target kelas 1 SD kita bisa baca Quran dan membaca. Cuma caliskun dan baca Quran. Jadi kelas 1 teh kitu baca Quran we. Jadi naik ke kelas 2 teh bisa baca Quran. Kunaon? Karena saya takut ketika ibu menitipkan anak ke saya, engke ditaros di akhiratna gitu loh. Ibu nani leres teu, padahal budak teh dititipkan ke abdi. Padahal Bu di abdi teh sabaraha Bu, anu ditangga waleg ku abdi teh 1000 jalmi. Bayangkeun ke di akhirat abdi di danen kumaha. Maka ibu tulungnya pengetahuan umum mah budak mah gampil, seueur ningali dina Google kan. Tapi akhiratna belum tentu anak teh. Mata pokoknya kelas 1 wajib bisa baca Quran. Ketika sudah selesai kelas 6 itu wajib masantren selama 40 hari budak SD teh. Naon abdi ngetes tah matak maghrib upami budak-budak santri kelas genep teh lah netepan di masantren di abdi sok langsung dipimpin ku abdi memastikan leres teu salatna, leres teu wuduna, tingali wuduna Bapak Ibu praktek sadayana baca Quran ku abdi dites langsung. Ketika gitu sampai ke orang tua teh ketika selesai Bu tah abdi atos anak itu sudah saya pastikan hiji bisa sholat, 2 bisa maca Quran, 3 bersuci nah bersih eta leres. Nah abdi ulah ditaros ke akhiratnya. Ketika budak bisa ditaros ke di akhirat dan teu diajarkeun ku bunani ya kan gitu. Dan teu diajarkeun kumaha-kumaha na matak wajib. Ketika Bu atuh da pun anak teu damangan wae Bu, di bumi teu damang, di pasantren teu damang. Sami kan? Iya, naon bedana tinggal ka dokter. Jadi dibuat sederhana seperti itu. Nah, mata ketika sudah seperti itu kita lepas, oh iyalah. Jangan upami kita niatna aduh akhirat insya Allah semua jalan itu dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, karena itu para ulama sekali lagi pentingnya kita dalam hati nangtoskeun hirup teh kunaon? Ku niat. Kiai Hasyim Mujadi mengatakan gini, kalau kamu ngurusi urusanmu, kamu hanya akan capek dan belum tentu urusanmu selesai. Tapi kalau kamu akan mengurusi umatmu, Kiai Hasyim Mujadi, maka Allah yang akan mengurusi urusanmu. Sami gitu. Janten upami urang ngurus nusanes, misalnya ibu-ibu ngurus talim, urusan ibu ku Allah teh selesai, urusan dunia selesai, urusan budak selesai, urusan itu selesai semuanya. Artinya tidak aya nu teu aya kumahanya, aduh teu aya hambatan gitu loh. Tapi ketika kita hanya mengurusi urang sarangan, malah akhirnya menjadi capek. Kirang ieu, kirang anu, kirang. Karena di otak kita hanyalah naon? Dunia. Batur tingali geus meuli mobil nu anyar. Kan gitu. Batur geus acukna ieu sae deui, capek semuanya. Tapi kalau akhirat sudah Allah yang akan mengurusi. Banyak Bu, sanes abdi ngayekeun nya contoh misalnya kieu. Ketika kita itu sering tuh dengan Bu Atik teh. Tiba-tiba kita teh disodori naon gitu ya. Ih, padahal saya teh memang pengen ini padahal dina manah. Sering teh Bu gitu. Nah, kumagi naon kumagi ibu niatna akhirat. Ketika sesuatu
tiba-tiba misalnya kan duhnya abdi teh bade aya besan teh bade nikahkeun kamar teh ieu teh nya acuk teh eta keneh gitunya si teh si acuk teh tapi teu kabujeng kumaha nya ieu teh sampai kumaha ieu teh cep teh senal teh si kasih bibi eta senal ibu ka mana nya cenah anu eta bu ieu teh tos raksak duh aing kumaha ieu teh geus raksak padahal teu kabujeng gitu teu kabujeng waktu ngegus-ngegus ieu teh bu itu pi 3 hari yang lalu emutan teh engke lah Sabtu bade balanja gitu bade ngagaleun acuk jeung ngagaleun sendal tapi karena saya teh sibuk ngaleus sendiri ngausul gitu teh tiba-tiba aya nu ka bumi teh mah masihan acuk jeung masihan sendal itu kan Allah bu nu ngaturna gitu loh. Ibu sering kan seperti itu? Sering, pasti ibu guys sering melakukan seperti berarti niat orang tos ngawitan sae gitu loh. Tinggal teras we ngawit di niat teh di non teh dileres-leres deui. Insyaallah Allah upami sekali lagi. Izin sanes abdi, saur Nabi kalau kamu akan niatnya mengejar akhirat, Allah yang akan mencukupi urusan duniamu. Kan gitu ya, urusan duniamu Allah yang akan mencukupinya. Terus nu kadua naon? Budak urang janten soleh. Dan kumagi naon? Ketika kita keheul ka budak teh kunaonnya kieu bu eta teh aya kana budak teh. Tapi ku urang teh aduh Gusti mangga nyangakeun abdi ridho Gusti ka budak abdi. Mudah-mudahan Allahumma fadna kan gitu. Yuki Gusti abdi bu atunya anak pun abdi kan kita teh punya anak ya tapi anak kugus ageng-ageng kan pi hariwangeun gitu nya. Ketika anak saya misalnya di Australia sendiri perempuan, anak saya di ini ya Allah Gusti jaba itu teh negara batur, negara lain negara Islam, di negara naon. Tapi satu aja Gusti abdi nitip Allahumma fadna ya Allah Gusti jaga anjeunna mangga sangakeun ka Allah. Ternyata mereka baik-baik saja gitu loh, baik-baik saja geus nikah anggar pikirannya budak teh punya leres teu matak tos we ketika menikah misalnya Gusti abdi manyuhungkeun jodoh teh budak anu dipikaredo ku Allah sehingga abdi teh kak mumpung tos dewasa kak tolong baca ini Allahumma rzuqni hubbaka abdi teh kelan budak teh kitu ka budak isi budak pameget Allahumma rzuqni hubbaka wa hubbaman ahabbaka wa hubbaman yuqaribuni ilaika waj'al hubbaka ahabba ilayya mimma irin. Jadi budak teh diajarkeun doa ya Allah Allahumma rzuqni hubbaka ya Allah pasian rezeki kecintaanmu wa hubbaman ahabbaka sareng rizki jalmi anu mencintaimu gitu. Jadi bogoh teh ka jelema nu bener gitu lah. Wa hubbaman yuqaribuni ilaika jeung cinta na eta jalmi yuqaribuni nyaketkeun abdi ilaika ka anjeun. Waj'al hubbaka ahba ilayya mimma ilban sareng jantenkeun percintaan abdi sapertos cai salju anu menyejukkan. Eta doana ka parawan-parawan teh bu bade engke doana mangga catet nah gitu eta di netana tak naon kumagi naon penting sekali naon urang teh nitipkeun sok ibu lamun pameget urang dia kamari di non teh lah kasus kamari Taufik Hidayat ai ngaranna sae nya Gusti eta ngaran alus Taufik Hidayat ai kalakuan jiga iblis dikadaja kan gitu ngaran teh nah matak dibekelan budak teh eta jadi orang tua teh penting ngamekelan doana sami gitu Kak Azmi teteh sok aoskeun ieuna nah alhamdulillah kan naon jodohna teh tara ngantunkeun salat anu nyaketkeun ka kana naon kana ka Allah misalnya contoh pun anak nu kadua sok kada lengle gitu nya tudung di mana so sepamaj salakina teh beb cenah da nyebatna teh bebnya budak ayeuna mah beb beb eta pada di bumi beb eta ditudung gitu atulah cenah ini kan di rumah kan gitu iya tapi kan suka ada si emang kesini gitu. Ya makanya si emangnya kalau
ke sini bilang dulu cenah gitu. Ada akhirnya anu tadina pun anak teh suka rada lenglek gitu karena tudung maka tada kadang-kadang pun anak mah pika suka ada pika sebenarnya aya tudung anu teh kadituna teh nya gitu sok aya kituna teh matak sok ku salakina ternyata ku salakina diemutan mah gitu. Oh abi teh alhamdulillah geuning salakina teh ngemutkeun langkung nyaketkeun ka contoh pun anak nu kadua nya bunyi anu panu anak nu kahiji mah datus kadai pun anak nu kadua mah tuh kan lamun acukna teh nya alit tapi lucu gitu nya. Jadi dia teh lamun pakai baju na teh jika budak gitu lucu nu sakieu gitu nya nu katingali bojo cek salakina teh. Beb, jangan pakai baju itulah cenah gitu. Kenapa gitu? Itu kan aku cantik pakai baju deh. Iya sih cenah. Tuh mah coba lihat pantatnya kelihatan. Ya enggak apa-apa tuh lah dah ini mah. Ternyata sok itu. Dah ganti. Yang seperti itu kan Bu. Saya teh abdi teh bingah. Alhamdulillah geuning. Doa nu diajakeun ku urang teh ras gitulah. Kumagi naon? Kumagi upami anak urang gaduh pamajikan, pami pangmeget atanapi gaduh carogena anu tidak mendekatkan anak kita kepada Allah, ripuh Bu. Aya kekerasan dalam rumah tangga teh tanggung jawab teh segala rupa. Tapi kumagi urang ngadoa anak itu Gusti agamana ge tankihul mar'ah diarbain kan niat cok pilih pameget teh atau istri teh karena opat, hiji karena kecantikanana, dua karena hartana, tilu karena turunanana, opat karena agamana. Tapi sok nabi teh paglidin pilih agamana taribat tiada pasti kamu bahagia. Matak Bu satunya abdi ayeuna upami ibu gaduh incu gaduh putra keneh anu tikahkeun niat milarian caroge atau istri ulah karena damelna di mana omat itu, maka saya nggak pernah itu menyanyikan budak teh gawe salakina gawe naon teu pernah. Tapi cika masantrena di mana putra sa omah putra kiai anu masantrena di mana anu salat istiharoh karena naon Bu urang nitipkeun akhirat anak urang ka salakina, nitipkeun akhirat anak laki-laki kita kepada istrinya. Lamun istrina teles salakina kumaha pasti teles kan. Nah, matak Bu niat itu karena apa? Karena ketika niat itu kan abda gaduh budak do alhamdulillah geus nikah gitu nya. Alhamdulillah ieu putra kiai gitulah. Tak sesuai dengan apa emutan abdi ka hoyong abdi lah gitu nah. Karena itu tadi diniatan dipasiankan. Karena apa? Karena saneskeuna naon niat nitipkeun akhiratna gitu loh. Ulah geus urang capek-capek nyakolakeun masantrenkeun Bu, abdi teh masantren teh 6 tahun. Sakolakeun ka luar negeri ka enan sakeula. Ternyata gaduh salaki malah menjauhi Allah, ripuh urangna atuh. Leres teu? Matak begitu. Sok matak niat gaduh mantu tehnya. Oh, niat eta we. Niat wan. Kah? Oh, nyuhunkeun doa nanya. Oh, itu jantan ka mana-mana ya, Abita. Jantan gitu ya. Itu kembali lagi niat. Jantan sekali lagi, yuk kita bersama-sama memperbaiki niat, kan gitu. Karena sok palangulma sekali lagi hirup teh kumaha niatna. Termasuk naon? Bade tuang, bade naon kumaha niatna. Termasuk bade nikahkeun. Ulah ayeuna namanya ulah di ieu mah tah majlis taklim ayeuna mah di dieu kumaha gitu. Abdi mah niatkeun nikahkeun incu, nikahkeun ieu teh naon? Niatna nitipkeun akhiratna. Mudah-mudahan kajagi akhiratna sehingga naon salamet di dunia wal akhirah. Nah, Bu Atik doana atau nanti di share aja ya Bu ya. Nanti di share aja ya, nanti saya tulis. Mohon. Ini masalah anak sendiri misalnya kalau si mantunya memang nurut ya Bu ya, misalnya dia tuh harus misalnya dijilbab, tetapi yang mengkhawatirkan malah si anak sendiri yang suaminya nanti aja. Nah itu bagaimana ya Bu ya? Satu-satu ya Bu ya. Sekedap Bu. Ieu naroskeun kumaha suamina atau istrina? Jadi menantu itu yang perempuan
jadi anak itu laki-laki. Nah si menantu misalnya kayak ditutupin pakai jilbab, dia memang mau dan memang anaknya atau suaminya Jangan dulu. Nah berarti suami nanu kedah diemutan. Suami nanu kedah diemutan. Magi kan bahasa kieu istri mah eta non surga na istri ada di suami. Kan gitu. Mata kitu teh yuqaribuni ilaika. Nu nyaketkeun anak urang kana surga kana ridona Allah kan gitu. Janten urang lagi kedah da sami kan gitu. Ke istri minantu istri tetap jadi anak, minantu pamegat tetap jadi anak. Dua-duanya tetap kalau memang itu pasien pengertian ya Bu, pasien pengertian. Karena mungkin dia menganggap bahwa kalau pakai kerudung itu ribet, mungkin seperti itu. Tapi seiring waktu insya Allah teras doakan aja oleh kita, mudah-mudahan jangan Robi. Bang Abu. Bismillah. Kalau ini Bu, yang pertama kalau sholat di kamar mandi, apakah niat boleh diucapkan atau tidak gitu ya? Yang kedua, sebagai orang tua, apakah boleh menjodohkan anak pilihan orang tuanya? Wudu panggilnya Bu sanes-sanes nih sholat. Wudu di kamar mandi. Yang terpenting ada pendapat ulama, wudu itu di kamar mandi kan kamu makanya wudu teh kamar toilet gitulah. Toiletnya kan tempat kita ini ya. Itu orang tua dulu itu terpisah antara kamar mandi dengan toilet lah kan gitu. Sehingga terpisah. Karena apa? Karena ada ulama yang tidak membolehkan wudu berdekatan dengan toilet. Itu satu. Tapi ada ulama lagi asal jangan mayunan gitu loh. Mayunan misalnya contoh di wudu di toilet lah gitu. Kalau membelakangi boleh kan gitu kan. Matak sok ieu tah wuduna teh kan gitu. Itu matak ulah-ulah diusahakeun kan gitu. Diusahakeun toilet teh ulah mayunan ka kiblat. Misal contoh ikan kiblat, kiblat teh mana? Kieu nya. Kieu kiblat teh. WC-na di dieu urang teh mayun kiblat kita teh nging gitu loh. Jadi mayunan kiblat teh tidak boleh. Makruh sifatna teh. Maka sok para alim ulama da ayeuna mah jarang untuk termasuk di abdi, jarang kan anu misah kamar mandi sareng toilet teh. Maka salah satunya adalah naon? Tidak menghadap wuduna teh mayunan toilet gitu loh ya. Doanya diucapkan karena kan pamikat teu sah. Ketika wudu kan kedah niatna kedah aya. Tapi syaratnya nyata non ulah mayunan, ulah tidak boleh menghadap toilet. Jadi biasa we nawaitu wudu'a liqafil hadasil akbari, biasa seperti itu. Jantan. Kemudian apakah kita menjodohkan anak? Boleh. Tapi ada tapi kedah antara suka sama suka. Jadi ridho sama ridho. Sebenarnya seorang anak-anak perempuan itu adalah hak orang tuanya. Jadi kita boleh menjodohkan anak perempuan menurut beberapa paling ulama. Sehingga kapungkur gitu kan. Tapi kapungkur teh pernah Rasulullah teh diprotes. Diprotes ku salah sawias putra sahabat karena menjodohkan. Bukankah Rasulullah saya punya hak? Oh iya. Terus kamu mau apa? Saya hanya mau tahu saja. Apakah saya punya hak untuk menentukan jodoh saya? Kata Rasulullah, ada. Tapi ridho fi ridho walidain. Tapi ridho Allah tergantung pada ridhonya orang tua. Sehingga ketika kita mengasongkeun anak kita, ngasongkeun calon mantu, seorang teh mana boleh. Tapi boleh enggak punya kesepakatan sok istiharoh heula. Lamun cek istiharoh sae maka sae mangga. Tapi lamun cek istiharoh hawon, kamu mau nggak meninggalkannya? Tak ada sepakatan gitu loh Bu. Insya Allah kaditu nate lancar jaya lah kan gitu tanya. Lancar jaya upami sepertos gitu. Tapi kan kedah ti awal orang teh teu ujug-ujug ulah langsung dietakeun. Oke. Dipengkak mangga kapayun saha? Sudah terjawab, baiklah. Oh ya sudah, alhamdulillah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Izin bertanya, Ibu Dokter, Ibu Ustazah, apakah umroh bisa disebut haji kecil, dan bagaimana kalau ada yang bilang hajah? Apakah itu suatu doa atau perlu kita tolak ya Bu Hajah? Mengingat di dalam surat Al-Baqarah ayat 196 yang artinya, sempurnakanlah ibadah haji dan umroh karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin itu Bu Haja yang ingin saya pertanyakan, karena ini mungkin sering jadi ini pertanyaan saya di dalam hati. Saya mohon pencerahan dari Ibu Haja. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang pertama Bu, yang harus diingat adalah haji dan umroh tetap berbeda. Berarti gini mah nggak enak. Ya, haji dan umroh tetap berbeda. Tapi ada sebagian ulama yang mengatakan haji umroh teh haji kecil. Bolehkah gelar hajah? Mangga. Da gelar hajah mah ayana di Indonesia, di Batur mah teu aya. Sugan unggal tahun haji nanti jadi sabaraha kali? 5 kali haji. Nah, da anu gelar haji mah mung aya di Indonesia. Tapi tetap haji dan umroh berbeda, sehingga kewajiban haji tidak bisa digantikan dengan kewajiban umroh. Paham ya Bu ya? Kewajiban, sekali lagi, kewajiban haji tidak bisa digantikan dengan kewajiban umroh. Sehingga rukun Islam seberapa Bu? Seberiji? Kalima. Nah, ini rukun Islam kalima teh naon? Yaitu berangkat haji sanes berangkat umroh. Nah, kan ya? Minal manis tato'a ilai sabila, kan? Siapa yang mampu, siapa yang mampu. Karena itu haji wanya wajib bagi orang yang mampu. Sareng sakali hajibna teh, tidak berkali-kali. Tapi kumaha Bu pamitos haji nya teu naon tetep niat haji kan gitu. Ieu mah wajibna. Karena itu sebagian ulama mengatakan ketika orang sudah mampu, bumina megah, mobilna ngajajar, teu acan niat acan, maka dosa. Contoh ayeuna kan enak mah haji teh sesahnya. Abi mah dabu tos niatna naon? Ai niat Bu, niat teh ngalakukeun. Sanes ngajam. Ai ngajam mah naon? Niat kahoyong. Duh hoyong haji. Hoyong teh haji Ibu. Hoyong. Tah lamun niat mah ketentuan pemerintah non kedah setor 25 juta langsung. Berarti tos non tos niat sanes ngajak mesti abdi hoyong haji bagi teu song ka pemerintah daftarna eta mah neme ngajam sueur dunyana neme kahoyong lah gitu. Batak di Islam sebatna teh ngajam. Tapi upami misalna teh non sueur harta teu kitu-kitu acan teh non teu daftar acan berarti teu niat, itu hukumna dosa ya. Janten kumaha misalnya contoh kieu abdi teh tos niat tos daftar haji tapi kabagianna teh engke tahun 2030 sekian 15 tahun yang akan datang 2002 genep ayeuna daftar kabagian engke tahun 2040 hiji wios teu umroh heula wios sae. Yang penting kita sudah tos daftar, tos setor, berarti daftar berarti sudah setor. Jangan gitu nyabunya umroh tidak bisa menggantikan kewajiban haji. Cekap Bu? Aya deui tempat tarosan? Ibu di penggak mangga satu. Maju aja Bu. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Ibu punten,
Ini pertanyaan titipan dari teman sebelah saya karena kebetulan dia tidak mengerti bahasa Sunda. Jadi saya menjelaskan ulangnya bilih lepat. Beliau bertanya tentang sholat yang dikodok. Tadi kata ibu teh enggak, kata saya tuh gimana, pokoknya mohon penjelasannya pakai bahasa Indonesia mengenai sholat kodok boleh atau tidak. Terima kasih. Baik, terima kasih Bu. Dalam sholat tidak ada kodok. Yang ada kodok hanyalah puasa, kan gitu ya. Tapi ada kodok karena kondisi tertentu. Misalnya contoh, kita naik pesawat bade umroh, cai wudu tetiasa, kedah tayamum. Tapi syarat tayamum ge teu aya. Aya teu dina contoh syarat tayamum ada debu, aya teu di pesawat aya debu. Teu aya. Ibu bekal tanah? Teu deui kan gitu. Tujuan tidak bekal tanah kan, tanah yang dikeringkan misalnya teh. Ternyata seperti itu, tidak ada. Maka karena persyaratan untuk melakukan kewajiban tidak ada, maka boleh dilakukan, boleh. Da karena darurat disebutna teh. Ulah kieu nya bunya. Duh abdi teu aya ieu, teu aya tidak ada tanah. Udah aja lah, saya tinggalkan sholatnya, nggak boleh begitu. Itu dosa juga. Maka ketika itu kita sholat seperti apa adanya, tayamum apa adanya, nyata naon ngusap dina jok pesawat. Sudah niatan sebagaimana kita tayamum, sholat seperti biasa. Tapi kata para alim ulama, karena tidak tercapainya persyaratan-persyaratan untuk melakukan kewajiban, maka boleh dikodok. Untuk apa? Untuk menyempurnakan. Abdi mawios sepertos tadi teu naon. Saya mah nggak mau sholat lagi misalnya, tidak jadi masalah. Gitulah, tidak jadi masalah karena memang kondisinya darurat. Ibu, saya pernah dari Makassar. Dari Makassar itu jam 4 pagi teacan subuh. Landing jam setengah lima. Jadi landing setengah 5. Pas. Sementara waktu Makassar subuh itu adalah jam 5 kurang 10 menit. Naik ke pesawat. Katingali awana, pas hanya beberapa menit acan jam 5 acan di ketinggian itu gecaang di luhur teh. Kela teh kumaha saya sholat subuh nanya cepet gitu. Da tadi mah naon? Da tadi mah poek. Ayeuna teh caang we kieu tah. Kela teh geus ditinggali jam 5 keneh acan kan. Jam acan subuh acan lamun di Makassar. Itu kumahanya akhirnya teh udahlah istihad nyalira gitu. Udahlah saya sholat subuh di pesawat bari caang. Saya nggak tahu kan gitu, berarti kan pamitos caang naon tos bijil matahari gitu. Tapi kan kita tidak tahu kan gitu ya teh. Oh meureun kan matahari teh ti luhur teh sok teras kan gitunya, sehingga buat ting eta teh di mana apa gitu ya. Akhirnya saya sholat subuh. Nah, karena tidak terpenuhinya persyaratan sholat subuh, begitu sampai di Bandung sholat duhur, saya kodok sholat subuhnya. Sholat subuh dulu, kodok sholat subuh, kemudian sholat duhur. Jadi boleh, tadi sholat subuhnya sah tidak sah? Bukan berarti tidak sahnya, tidak sah. Hanya untuk menyempurnakan. Jadi kodok itu bukan begini. Biaslah teh sholat engke di kodok. Bukan begitu ya Bu ya? Biaslah engke weh teh nanti dulu lah, nanti aja tanggung. Lagi di mall jalan-jalan susah, masjidnya jauh, udah aja nanti di kodok. Nah itu mah tekaci. Ya, tekaci teh apa ya? Tidak boleh gitu loh. Tidak bolehnya, itu tidak boleh kalau kodok seperti itu. Jadi kodok itu adalah untuk menyempurnakan kewajiban kita karena tidak terpenuhinya persyaratan. Begitu ya Bu ya? Sudah cukup? Ya? Gimana Bu? Yang dilakukan masa lalu. Dulu misalnya contoh, maksudnya tidak sholat atau kodok Bu? Tidak sholat Bu, tidak sholat.
nyikap ku taubat. Jawab Allah, upami urang ngalakukeun dosa wa aslih, perbaiki teh naon? Berbuat baik. Tapi nanti ada caranya juga. Santi biasanya itu dilakukan ketika bulan puasa Jumat terakhir. Nanti ada tata caranya tersendiri, da kita can pernah ngalakukeun. Itu kedah dibuka heula bukuna, kedah dibuka heula pikihna. Itu ada yang minta istilah teh salat tapi kanggo nobatan salat gitu loh. Salat kanggo nobatan salat gitulah gitu. Tapi saya ada tata cara tersendiri itu, ada khusus bacaan-bacaannya. Tapi saya harus lihat dulu karena setahun sekali dinya praktek tunggu kata jadi itu apal. Nah itu ya Bu ya. Jadi cukup sebenarnya dengan bertaubat, meminta ampun pada Allah, sholat taubat atau napi sholat tasbih, kemudian niat jangan pernah meninggalkan perbuatan itu lagi, atau bisa dengan melakukan sodakoh. Itu terakhir Bu ya, mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Ustazah, saya mau menanyakan di sini kan wa ingkanat nafilatan muaqqatan karotibatin. Kemudian ada lagi wa ingkanat nafilatan mutlakon. Nah, yang ingin saya tanyakan, ketika sholat sunat sebelum asar, ada yang mengatakan kan boleh sholat sunat 4 rakaat sebelum asar. Apakah itu termasuk rawatib atau mutlak? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rawatib itu sholat yang sebelum dan sesudah sholat fardu. Janten eta termasuk sholat sunat yang ditentukan. Janten wa nyeta niatna sareng nangtoskeunana. Rokaatnya berapa? Minimal 2 rokaat. Bade 4 rokaat mangga. Kan gitu. Bahkan duhur, ba'da duhur yang muakkad itu adalah ba'da duhur 4 rakaat kan gitu. Kemudian ya, jadi termasuknya gitu. Jadi kan rawatib itu Bu, qobla duhur, ba'da duhur, qobla asar, qobla maghrib, ba'da maghrib, qobla isya, ba'da isya, kemudian qobla subuh. Itu rawatib namina teh. Rawatib kan itu. Ada yang muakkad dan ada yang muakkad, yang tidak muakkad, goyang muakkad. Salah satunya adalah ba'da duhur 4 rakaat itu adalah muakkad. Nah gitu. Kuma? Ada Bu, qobla isya. Qobla isya, ba'da isya. Nu teu aya teh ba'da subuh sama ba'da asar. Qobla janten yang qobla itu adalah 1 duhur, 2 maghrib, 3 isya. Tapi sanes muakkad. Goer muakkad, ya goer muakkad. Yang ba'da duhur itu adalah janten muakkad. Gitunya bunya, itu janten upami sholat mutlak mah atanapi sholat awabin, ibu terang sholat awabin kan. Nah sesudah maghrib teras netepan ba'da maghrib wiridan seperti biasa. Antara sholat maghrib dan sholat isya itu nawanya awabin, dan itu pahalanya luar biasa. Berapa rakaat Bu? 6 rakaat. Caena genep rakaat ya, 6 rakaat kah? 22. Upami sholat malam ya, sholat malam disunatkannya adalah 22. Upami sholat siang jika sholat duha atanapi qobla duhur 4 rakaat teh disakaliguskeun nya 1 salam kan gitu. Tapi teu aya tahiyat awal gitu, teu aya tahiyat awal. Duhur ibu bade sholat sunat ba'da duhur 4 rakaat 1 salam kenging nah gitu ya. Tapi upami wengi bade 1 salam mangga mung saena kan gitu. Abdol kan ada ya abdol nanya waktos teh jika waktos abdol
netepan naon durcong. Begitu duhur, begitu adzan langsung sholat. Eta waktos abdol, namina teh waktos istimewa. Nah, karena waktu ada waktu yang boleh, yang wajib boleh, yaitu non antawis ketika sholat duhur dan sebelum asar. Eta boleh. Misalnya contoh di Tebu Ireng ya Bu ya, pesantren Tebu Ireng sholat duhur nanti selalu jam 1. Adana itu selalu jam 1. Kenapa? Karena anak-anak belajar itu tanggung sampai jam 1. Sebab upami pas duhur anak-anak netepan itu terganggu belajaran segala macamnya. Asal tidak melakukan, tidak menunggu menunggu sholat itu ya waktosna lah ya, menunda sholat itu bukan karena maksiat, itu tidak jadi masalah kan gitu. Bahkan silahkan kan gitu ya. Mata contoh melontar jumroh abdolna nyata waktos duha, tapi picilakaeun ulah cari waktos naon, oh nu aman nate waktos ba'da duhur karena lenglang saya itu supaya urang mata kita wajib nate taatna supaya marentah teh jamaah haji Indonesia pokona waktos ngalontar jamaah haji Indonesia duhur ba'da duhur, ikuti saja itu. Mamilarian abdol kumaha lamun cilaka ya, maka itu ada pilihan gimana. Iya boleh 4 Bu. Nabi tahiyat awal. Jadi sholat sunat kalau mau 4 rakaat tidak memakai tahiyat awal. Ya jadi ya langsung, tapi pami dua-dua mahnya biasa we kan gitu tahiyat akhir. Boleh dulu. Kan sholat duha teh ada 3 ya Bu ya. Ada waktunya, waktu syuruk, waktu kemudian duhanya, waktu sebelum duhur. Itu mah nggak, sebenarnya syuruk itu masih termasuk duha kok Bu. Ya duha awal banget namina teh syuruk. Tapi bade niatna sholat duha mah nggak kan gitu ya itu. Tapi misalnya bade aktivitas dulu kemudian sholat duha sekitar jam 8 jam 9 boleh. Bade sholat duha deui engke jam misalnya teh jam 10:30 sebelum jam 11 boleh. 2 opat heula misalnya 2 boleh seperti itu. Ibu tos jam 11-nya ya, hatur nuhun Bu. Kita hari ini sudah bahas, alhamdulillah kita sudah bahas tentang masalah niat. Mudah-mudahan ibu-ibu halo. Baik Bu, kita mau berakhir dulu. Nah, kerana doanya Bunya mudah-mudahan ku ngabahas niat orang dibersihkan manah orang. Salamina Allah maparinan cahaya kana kabul orang. Jantan doana Allahumma tahhir qulubana wa nawwir qulubana waghfir dunubana. Eta teh diaoskeun kumagi naon? Kumagi nu ngaduga ngagaduhan hate mung Allah. Jantan urang teh suhungkeun deui ka Allah. Allahumma tahhir qulubana wa nawwir qulubana waghfir dzunubana. Ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinika wa ala taatika. Magi setan ayana dina hate sanes bungkeulekan. Anu ngagoda bungkeulekan mah wagi urang, temen-temen urang. Nah bunya jantan. Nah, mudah-mudahan sekali deui urang dibersihkeun manah ku Allah Subhanahu wa taala. Ala hadiniyah walikullinatin sholih al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Rabbighfirlin. Hatur nuhun Ibu, hapunten sagala kakiranganana, mudah-mudahan Allah ngapunten kalepatan khususna abdi ketika ada yang salah dalam memberikan materi. Terakhir kita tutup, Allahumma rahmna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma zakkirna minhum ma nasina wa 'allimna minhum ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'al lana hujjatan ya rabbal alamin. Hatur nuhun sadayana ibu-ibu sadayana, kita tutup dengan bacaan doa penutup majlis. Mangga. Subhanaka wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaihi. Hatur nuhun ibu sadayana, wallahu muwaffiq ila taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.